Dina bulan Ramadan kawasna kurang jeyah upama henteu ngadangu sora bedug atawa dulag. Bedug atawa dulag remen dipake pikeun ngahudangkeun umat Islam wanci sahur komodei dina malam takbiran. Di Kabupaten Cianjur unggal bulan Ramadan tukang nyarieunan bedug teu weleh disaliarku warga turta oplahna ngaronjat tepi ka 25% batan sasari. Bulan Ramadan jadi berkah pikeun udaragang bedug di Kabupaten Cianjur. Meh di sapanjang jalan Hos Cokro Aminoto, Kota Cianjur, anu ngajarwal bedug mimiti ceuyah. Ramadan tahun ieu nu ngajarwal bedug ngaronjat tepi ka 25% batan bulan Ramadan tahun samemehna. Salah seorang udaragang bedug Udin nembrakeun rea ragam bedug anu dijual ku dirina ti mimiti anu leutik tepi ka anu gede. Hargana oge rupa-rupa timimiti 100.000 tepi ka 800.000 gumantung kana ukuranana. Paling 120. Aja pasnya. Kalau yang kecil itu kalau dari kali yang biasa buat tetap itu paling 20.000. Biasa kalau lagi ada per hari laku berapa? Kalau ada Tiga empat bedug. Ya. Itu biasanya pembeli dari wilayah sini atau luar? Oh, banyak yang dari Cianjur Selatan juga. Banyak sini. Banyak sini. Sapoenan udaragang bisa ngajual bedug tilu tepi ka 10. Numarulina lain wae urang Cianjur tapi rea nu ngadaregdeg di saluaran Cianjur kawas Sukabumi, Bogor, Katut, Bandung. Heri Setiawan, Bandung TV.